Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Azhara Safia Rizkiana ti kelas 10 MIPA 4. Dinten ayeuna abdi bade nyaritakeun dongeng anu judulna Sasakala Si Tuba Gendit. Wilujeng ngadangukeun. Kacaritakeun zaman baheula aya hiji randa beunghar anu katelah peditna nyaeta Nyi Endit. Ngaran sajatina mah Nyi Bagendit, kusabab manehna pedit matakna sok disebut Nyi Endit. Manehna teh jalma pangbeungharna di lembur eta, boh kebonna, boh sawahna ge panglegana. Kacaturkeun basa usum panen embung campur jeung babaturan, dasieun kasoro, lamun teu kitu mah moal disebut medit. Popolahna saniskala kusorangan, nyeun acara sedekah anu diondangna loba nepi ka ratusan, tapi sadia tumpengna ngan sababaraha. Di tengah-tengah bala kecerakan datang aki-aki minta pikaulas Nyi Endit cenah. Tok tok tok. Tapi ku Nyi Endit malah dicarekan, akhirna pundung eta aki-aki teh. Tuluy eta aki-aki teh Indit bari ngomong, sagala ge boh kanu hade, boh kanu goreng, moal taya wawelasna. Kasaksian ku kabehanana sanggeus aki-aki eta ngalus teh, pek teh kaluar cai teh jero taneuh, tuluy loba nu ngomong, caah caah cenah. Akhirna eta cai teh datang ka pakarangan Nyi Endit, tuluy kakeueum, dek nyalamatkeun diri tapi barang kaluar ti imahna, cai geus ngeueum imahna. Nyi Endit sasambat minta tulung, tulung, tulung cenah. Tapi akhirna mah jempe, da manehna teh geus dikelelep, imah, sawah, jeung lembur sakuliling ge bungking geus rubah jadi situ. Eta situ nepi ka ayeuna katelahna Si Tuba Gendit tea. Amanat di dongeng Sasakala Si Tuba Gendit nyaeta janten jalma mah entong sombong sareng pelit ku harta banda, kusabab harta banda moal dibawa pati. Sakitu wae dongeng anu tiasa abdi carioskeun. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.